Di masjid. Iya, bawa aja mang, nanti saya tercan di kawitan, cara likyuk. Ada tertib, dah bersih tempatnya. Perkawis bujur basuh pan, lamun teu basuh mau jadi buda. Kayak calik sadaya. Bupati ya, sama gitu ya Pak Bupati ya. So, cara li. Biasa di kawitan. Anu daguana ke jam 12. Ting jam 12 beurang, ting jam 12 putih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang sadayana. Urang sami-sami mayunan warsih 2020. Hari 2020 teh tanda kasampurnaan diri. Nya sebalik deui ka asalna Gusti nu kagunganan. Wengi ieu lain mapag 2020 nu jadi cukang lantaran. Tapi nu paling utama nengetkeun urang ka diri urang. Ngaji diri dinu awi. Hartina urang balik deui ka diri sabab urang teh geus kalangsung. Kalangsung ku hiji peradaban anyar anu urang ukur jadi bagian meuli. Geus teu sagala boga mantake di dieu aya festival Awi disebutna spiritual bambu festival. Ari spiritual teh naon? Anu ngiketkeun diri ka Gusti anu kagunganna, awi nu jadi cukang lantaranna. Ari cukang teh ditincakan, dijinkeun tah ditincakan. Panjangna 88 meter, ka 100na anjeun jeung Gusti geus balik deui. Ya tempatna namina tempatna teh bade dibangun disebutna Taman Griharja. Ari taman teh patempatan anu sing sarua endah, endah lahirna, endah batinna. Cai curcor tatangkalan sing rengnek karejo kembang hibar nyebarkeun seseungitan kaunggal juru. Ai giri teh naon geuning? Kan? Ai giri gunung, ai harja teh kamakmuran karaharjaan. Yen karaharjaan urang teh gumantung kana gunungna. Ari gunung tempatna tangka, tempatna leuweung. Dirajaan nu namina rajana teh maung teh rajana leuweung. Yen urang disebutna malsapah Siliwangi, sabab Siliwangi teh mangrupikeun wujud tinu kasatiaan ka alamna leuweung pingaranana. Mantake disebutake leuweung awi. Tinu leuweung awi aya cai aya lodong. Cai ditunda hanapeun akar, lodong nu jadi tangkal awina kadituna bakal tiis kadalingding ka mamana. Ayeuna cilodong geus salin jinis. Mun baheula mah cilodong teh tempat lilin ulang tahun unggal peuting aya keprok sadayana. Baheula mah cilodong teh tempatna ulang ta unggal peuting urang dieu mah nyeungeut lil. Ayeuna mah lilinna diganti ku cempor, ku obor, nu ngoboran diri urang tinu tangkal awi. Lodong teh paranti nginum, paranti neundeun awi. Cai lodong teh boga harti yen awi paranti neundeun cai, eta cai diasupkeun kana tangkal awina diteuteuk lodong pingaraneunna. Gaduh taman dipayuna mina Taman Ulas Asih. Ayu Ulas Asih teh tempat taman cinta kasih cek basa Indonesia nama Taman Siliwangi. Kin diungi tabuh 00 mapak 2020 air mancurna rek dihurungku
Engke ayah tata aturanana ayah. Menang datang ke Taman Nolas Asih, menang. Iraha jamna geus asar. Saratna kumaha sholat asar heula, disetempel heula leungeuna ku DKM, karek engke menang asup ka taman. Satuju teu? Satuju teu? Ayo nuteu Islam, langsung ayo nuteu Islam. Gitu. Engke naon deui air mancurna dibukana geus isa tiap Jumaah, Sabtu jeung Minggu salat magrib heula, ngaji heula, salat isya heula, beres salat isya sasalaman. Sasalaman jeung imam distempelan ke tukang stempelna. Asup ka tamana ningalikeun stempel. Tah, judulna geus salat aing. Geus salat aing asup ka dinya. Meh naon meh tartib. Tartib kumaha? Yeah. Ai paniatan merupa-rupa pan sholat teh. Ai nu hayang ka surga, ai nu hayang lunas hutangkeun urusan niat mah eta mah urusan masing-masing. Atu niat sholat kulantaran hayang ningali air mancur, niat teu naon daripada teu sholat pisan, keprok. Pokona beres. Lamun poe Minggu buka jam 7 mimitina, jam 6. Saratna kumaha? Menang stempel sholat subuh. Nya heueuh apan bukana jam 6 stempelna salat subuh moanya stempelna salat isya atuh. Nangke naon deui stempel naon deui mun datangna jam 7 salat duha, salat duha distempel deui aing rek ka taman geus salat. Nah. Ari geus sarolat heula mah piraku atuh asup ka tamana pageye-geye. Bener teu? Engke lamun di taman hareupeun masjid pageye-geye keneh wae silih kaleng. Oh, dongdot teh geus nyaruru, ayeuna mah kana anyar deui. Keprok. Nah, ayeuna urang mitembian. Ieu pagelaran ku karinding heula. Karinding, nyaho karinding? Karinding. Aduh, karinding teh ayeuna teh pan cenah mah aya teu meunang niup tarompet cenah. Teu meunang niup tarompet teh lamun tarompetna dijieun tinu beusi hese disadana. Aye niup tarompet tinu awi mah meunang karin di. Ayo mana rombongan karindingna? Geus aya? Ayo karinding. Oh hayo bah. Waduh, keprok karinding. Dijelaskeun heula ku Abah teh karinding naon ka ditu. Ieu tahun baru niup tarompet, kulantaran niup tarompet eueuh di dieu mah tarompetna ganti ku karinding. Ibu kulantaran ibu lamun niup matak teu ngeunaheun kana ceuli. Sina tah anu ahlina niup karinding. Lamun ibu embung ngadengekeun tiupan karinding, ibu nongeng. Bujur ibu ditiup ku manjasan. Piraku teu bau. Aya di sada eueuh. Sampurasun. Sampurasun kerta rahayu. Amin. Rahayu, rahayu. Tadi teh naon Kang Didi? Nyupan bool matu sigai, bool haya moal, moal. Mulia. Mulia. Kang Didi diharep, diharep, diharep bintang, bintang tamu diharep. Bawa eta tiangna. Oh. Waduh. Oh, keprok. Ngaranna ge seniman. Ai seniman mah pan nyieun rupa-rupa nu mantak di lalajoanan. Ah. Kieu. Ibu mun hayang di lalajoanan, kieu. Lamun ibu hayang dikeprokan, kieu. Mun ibu hayang diseungseurikeun, kieu. Siga nu gelo, da memang nu gelo lain siga. Asli. Oh, dia kena rasa ibu-ibu yang gitu muriang gitu. Muriang bisa di seniman mah. Kontrakan gitu kan itu iya. Oh, can lunas? Can lunas. Apaan penting iya beren ayah, beren bisa ngetik mah. Insya Allah. Ya kan rahayat mah transfer itu indah. Oh. Eta. Mata kapayuna mudah-mudahan Kang Dede ayah program kasbon untuk rakyat. Oh. Amin. Amin. Jadi cek Mang Jasad, lamun hayang jadi anggota DPR, lamun hayang jadi bupati, jadi mun hayang jadi gubernur, mun hayang jadi presiden, programna hiji kasbon untuk rakyat pasti dipilih. Pilih moal ka Bang Emo kasbonna. Oh, kasbon. Kasbon untuk rakyat. Heeh. Oh. Mayarna saridona. Wah, oh. Dicolok bahasa Indonesia. Satu juta. Heeh.
Sim kuring pangitan bade. Marios kedik pertulis naon. Karinding teh pamikapung kurma biasa ibu-ibu. Bahan nanti damelah tinu kawung. Tinu naon batang kawung teh aren bahasa Indonesia nama. Kadieunakeun ku para sepuh di telemuran ku margi kawung natos langki digentos nya ku awi. Ku awi, oh baheulana karinieu tinu kawung. Tinu kawung heula. Ai kawung nu melak saha? Tah eta. Jelaskeun heula. Biasa nama. Alam bener. Alam eta mah. Nu kawungan alam panginten. Tapi sanes PTP, sanes PTP, sanes peti pera. Oh sanes peti pera alam rajinah. Heeh. Penyanyi dangdut ya. Oh, eta mah si alam eta mah anu paduh cun. Masyaallah keletik mah. Bari cinta cinta. Ai nama tadi alam di urang teh nya Kang Deri sisi urang mah. Milenial, urang kayu nama. Sanes pecinta alam, pemika gunung tapi jadi pecinta alay. Pecinta alay, he guys, begitu. Beruntah, weh. Ini yang aruntahnya, weh, di mana-mana. Lagu kemanjiran, diajak ku alam, astagfirullahaladzim. Urang-urang ini terlaku, misalaku. Tapi tadi, can hudang alam perasaannya, can nyarin di alam pikirna. Asa teu doa sami cenah tah susukan. Oh, kawahangan. Melak melak nu melak kawung teh careu. Heuh di dieu Pak Holik. Teh careu. Kabeh urang taroskeun aya sapra teh careu. Tah careu teh lamun tinu tangtungan teh careu teh nya bukna gondrong. Hah. Jangotan. Siap. Atuh. Diikat. Tapi jadi ikat tak bodas. Rada mirip. Oh. Terus awi. Cim kuring mah disebut lagi buaya wan. Oh buaya wan. Ai kabekina. Kabekina Indonesia menyatu. Ku sangu. Oh kau mari kamera mah. Mari Indonesia. Susah loh tempat itu gara-gara. Teu parasia teu bineka tunggal jadi Indonesia mah ngahijina teh ku kabiasaan orang Sunda. Mun sebab Indonesia harus menyatu. Anu menyatu mah orang Sunda. Sok ibu-ibunya. Bener tah? Mun upam. Oh. Di dieu pasti nasionalisme sadayana. Oh. Tapi nasionalisme tanpa nasi jatuh onalisme. Oh. Jadi ayat 2. Indonesia menyatu kabiasaan urang Sunda. Urang Sunda. Lamun eueuh urang Sunda, Indonesia moal menyatu. Moal menyatu. Sabab anu sok menyatu mah urang Sunda. Sunda. Sabab urang Jakarta mah memakan. Memakan. Sareng jaminan nyonong mah candlelight dinner naon? Oh. Candlelight dinner teh dahar hareupeun lilin goblok cing teh betul. Enya ni gaya ayeuna mah. Terus nasionalisme teh urang Sunda keneh wae sabab anu boga nasi mah. Heeh. Orang Sunda. Kang Sunda. Kapungkur seueur di tapi napa ayeuna mah geuningan sawahna jalan beton. Heeh. Kemah meureun jaga jika nama jaga beas teh beas digital. Heeh. Di Instagram gitu. Apa di WhatsAppkeun. Heeh. Wah, bade uang jero kitu di WhatsAppkeun aya manunan nu cikeuli. Warak-warak. Engke mah aww ge aww digital. Aww digital teh kumaha aww digital? Anya ti kajauhan neh hungkul, aku mencintaimu heueuh geus kitu. Teh hayang reuneuh pepe ku sorangan gitu. Tah eta mah teh apal abdi mah poe eta. Poe. Oh, teh acan kantos dewasa. Abdi mah pemuda. Oh, pemuda teh naon artinya? Pemuda akhir pekan. Pemuda akhir pekan. Ih, tadi teh oh karini. Karini. Keprok atuh meni hese keprok teh. Eh kira jajar keprok lah, hese hese keprok keprok keprok. Hup, desenes Japati toh. Loh, berita, cekap. Japati, bata orang Purwakarta mah seueur pilot. Kayak ai, eh ai Mang Jasa di Jalan Najero teh. Mangho. Mangho atuh. Abi mah, sami bodas. Eh nu urang mah ungu. Oh, ungu bage dodok kumaha, ungu bage dodok. Tah, sim kuring di sana sama mualaf. Mualaf jantan orang Indonesia. Salaku pemuda teh dageningan pemuda Indonesia ayeuna secara berpikirna urang teh ongkongna kurang lembur tapi nya punten aya nu jantan orang Amerika. Aya nu Timur Tengah, aya nu Korea. Adi ajare kurah kore geningan menakan di film urang teh rupa-rupa waditra awi tahun 2007-2008 teh kumaha mentenana gaya sorangan we kitu janten ngadamel grup nu namina Karinding T
tag gitu. Kok Karin yang kok tag? Dah kan Karin nggak ada bahasa Inggris. Karin ing. Kang Deddy Tunten ayat teh melakukan Karin ding teh akhiran ing. Karin ing. Jadi Karin yang melakukan. Present continuous. Oh, dah. Ternyata iya teh geningan karuhun urang mah kapungkur. Tetos high tech teknologi nanti tetos peradaban nana teh luhur bisa. Maksudnya nolak canggeng ya teh maksudnya nolak canggeng. Iya biasa tak canggeng bisa menyatu salatri. Ya kan? Di Jepang namanya tahun 2008 aya hiji alat digital anu kangge ngusir hama di sawah. Frekuensina. Iya karinding tos ratusan bahkan mungkin simpulnya yakin ribuan tahun kapengker daya dina naskah kuna oge dina siksa kanang karesian iya teh frekuensi na teh kanggo ngusir hama di sawah jika nu tepira gitu tapi na geningan iya teh aya manfaatna mung salane saukur karyaan terus desim kuring mah yakin cenah naon anu di titis naon anu diwariskeun ku karuhun urang teh nilai filosofi na teh jero. Jero bisa ternyata leres pas digali teh Kang Deddy cenah. Tong ngarasa somong tong banget ka kana bisa mainkeun ka dinding. Can bisa ngalarapkeun filosofina dina lain kahirupan sapopoe naon bae cing teh. Filosofina teh pas nyepeng urang kudu yakin. Pas mainkeunana kudu sabar. Geus disadar urang kudu sadar yen urang teh bisa nyora dan nu ngagaduhan anjeunna mah, nu ngagaduhan sora mah anjeunna Gusti. Janten panginten upami segala sesuatu hal dina kahirupan urang sadintenya urang kada yakin heula. Yakin sabar ngalakonanna pamitos aya hasil sadar eta teh sanes anu urang tetapi ti anjeunna ti nu ngagaduhan urang ti sim ti kuring sanes ti sim kuring. Kuring mah mun kurung na hungkul. Da kuring mah anjeunna. Mohon kita saya alhamdulillah saya kalau beli di ulam jadi puludan halo maksudnya di ulam tua itu upaya pengawasan di mana Kang Deddy tempat mana pengawasan di mall tak aku naon di mall pan dia penuh gaduh harga mah di mall pengawasan seberapa mana ke dimah pang pengajian ngaji kadiri ari ngawas mana yang ngan harga di mall di sorup kabe gaduh pengawas di banrol. Oh. Kayak dipotong pajak. Enggak. Abi gini jupan ngosek. Ayo keprok. Oh. Kurang kompak keprok, nah tuh diajar keprok, nah kompak, ayo. Oh,
Wah, jorok euy, pat bau kan irung aing. Ekok. Jembe teh pami bahasa milenial mah freestyle. Dia bebas tapi tetap aya tetekona. Tetekon main standar teh pami di film urang biasana teh mung opat pirigan. Anu paling dasarna panginten disebutna tongeret. Tongeret janten non kayak nanti ka bahasa gaya nama influence na kita kepengaruhan nanti ti alam gini kan bahana ti alam terus soal ten lagi nurutan soal alam soal tongeret terus gitu. Tongeret lah kita pakai nanti mau mata kanonoma dia kan milenial anu di dia anu nuju nonton online pangetan ada ieu teh di dede YouTube teh nuju online mohon tong miner tong era jadi pamuda di Tatar Sunda ah tepira karinding cenah alhamdulillah sim kuring ku berkat karinding apal dunia gaduh artos yang angkosna henteu kaditu kadinu ngulem kaditu kayu teh geningan ku suka ngelantaran karena tadi resep di nung hari ini nah ini dia tukang ya renesap balapunan rata kita kolaborasi sarang sumo oh sumo oh anu iya dia sarapan nih ketinggalan kita susu na kuat nyarung sung gitu na apa itu oh yang sama mau hari udang gitu menuju iya menuju tau gak kamu mantap guru matemu nang tataranya rumah kamu diundang sama monyet tapi dipun mama beres mama kopi, so, kopi. Nah, ini. Iya, celempung ibu-ibu di sebatan teh. Celempung itu biasa dia pengen kena saset. Ayah celempung inu, celempung anak, pemilihan bersebatan celempung inu. Kurang ada celempung bapak, ada bapak nama lumayan nak. Gitu. Ayah turunan naon iya? Turunan Jalma. Oh, Jalma. Banyak Jalma mudah-mudahan orang jantinkan manusia. Nah, cenah Jalma jeng manusia non bentar hari manusia mah nyaho. Nah, boga rasa jeng rumah sa. Ari Jalma. Jalma mah kakara ngajalma, weh. Manusia matanya ke mana? Manusia ada tengah gue. Ya. Kita kabik kan, kan GP PKB teh. Oh. Ya. Kontrakan. Nah, pake dulu di pengkan. Campung renteng. Emang iya dipilih pemain nu garoreng ngumpul banget, mat? Iya, tepan pemuda akhir pekan. Pemuda akhir pekan. Mereka yang ngasih teh sorangan ngumpul. Iya kan salah sama Aliando. Aliando ya Iqbal Kobo Junior. Mung tah tos biasanya pami ieu mah tos kirang dicas. Oh iya tehnya. Tapi dahar mah sangu sareng jeung urang ieu. Insyaallah. Insyaallah. Sangwan like you teh bahasa Inggrisnya. Heeh. Sangwan like you. Sangwan like you. Oh eta. Ieu celembung renteng terus palih dieu. Oh eta ieu. Tah celembung anak. Anakna mana nu ieu nya? Oh saminya sam tapa mie disebutnya gong tube pop mie di luar mah the DJ Ridu di orang gong tube tahu dia tuh seperti sekarang oke di Nusantara teh seger pisan di orang disebutnya karinding pop mie kawetan ayah disebut rinding ayah di Bali ayah genggong ayah dunga di Kalimantan lagi di luar di Tibet di Tiongkok mum di luar mah kubesi kubesi sadayana mataknya sih mungkin mah sanesna egonya berarti yakin anu buhun mah diilmu urang heula da memeh beusi meureun kawung heula memeh beusi awi heula kitu atak pamimpin di luar teh nya ah yakin nu urang nu buhun tapi pan ego eta teh kedah di pareuman pasti nalika urang bermain musik secara global kuna nu penting mah karyana tunjukeun oh kitu tok gong tiup cing gong tiup teh tadi tiup ari ieu dasres trompet. Iya mas ya, serobat gong tiup, mangga, sok tiup.
Eta di sada. Sada. Asli. Asli. Ayeuna urang nyokot penonton, saurang. Wae nonton niop sok. Hayang sok ini. Sok tah. Ayo, sok. Pemuda we, pemuda. Udah kora sok. Sok pemuda. Ayo udah keuting. Ayo pemuda eueuh kawani sunatan ku aing sia. Ayo, wae niop. Mana pemuda? Ayo niop. Ayo mana sok dia, Bro? Ayo, ayo Bro. Mana sok? Kadieu, Bro. Di sia pemuda tenang. Ayo lu bat jajang. Sok, sok. Jang, kadieu jang. Sok tah, wantar dieu. Ayo, Bro. Tah. Mana boga kawani bari 200.000. Sok. Tah di pada di deui di teu mah dompet di pada di deui. Sok, tiup pula, tiup pula. Eh, nami heula. Ya. Ya. Sahana cenah. Abil. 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 5. Urang mana? Yusua seberapa tahun? 11. Kelas 5. Anak ya? Yatim. Yatim. Ke mana bapak? Yatim. Saya nutur lengit. Mama. Oh mama daya. Bapak kawin deh itu? Enggak. Ayuna masih? Di mana Ima? Cilodong. Cilodong. Sekolah di mana? SD Tempat Cikopo. Terus bapak gawe naon? Tani. Tani. Nani di mana? Kebun. Nah. Beredo mah aku aing dek teh. Nah. Dek. Bukan di beredo mah bikang 2. Wayahna kudureuna dina waktu 3 bulan. Terserah. Rek usaha rek bapa rek maneh pe. Siap, siap. Siap. Kudu jadi budak angon, siap? Siap. Kula main HP. Sok main HP tara? Tara. Halus. Halus. Tak kitu nu dicekel kudu beuteung, ulah kanyut. Abi apa tio? Tio, keprok ta eta kesading Allah teh. Oh. Tio. Iya, kata wisna mah juga song-song ibu-ibu dihawung. Coba andai, coba andai, coba andai ke di sana. Lamun tapi ke di sana sih gak tadi tambah 200.000 deui plus lomba 2. Masih gini upan song-song. Contohan, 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 contohan. Oh, contohan. Oh, contohan. Oh, contohan. Oh. Jangan rompet. Eta budak kuyuhan teh utai nyepeta. Mau jigong bener teh. Oh. Enak kali ini, kali ini ya, kali ini. Nah, sok tiup kali ini. Oh. Alah. Kadai sih angin nyompet langsung reuna. Oh. Ini YouTube ya, ya, sana-sana. Ngeheot bisa tuh ngeheot, ngeheot. Susuitan bisa tuh susuitan. Wih kuyuh. Malaysia. Gitu bisa tuh. Ente. Nges. Ayana bisa tuh. Nyanyi. Tuh bisa nyanyi tuh bisa. Leweh, leweh, leweh. Nyanyi bisa, cari nyanyi bisa. Iya. Sok sok. Cacaan di kahehe. Ah. Eta penyanyi dangdut asih teh. Leweh, leweh, bisa teh leweh. Teh. Pertanyaan anak mun bapa maneh kawin deui satuju teh? Teu. Ari engke bapa maneh sarena jeung saha? Jeung domba. Alah. Kapro. Hei, salik teh, salik sok, beres. Ya ke, ya. A, tanya A, aula. Nah, lamatna. Bere domba 2 bikang. Tapi nu parawan kene. Gula mere domba rana saya teh urut batur. Mana do? Keren. Nah, ngasih jiwe heula olok duit sia teh. Geu lo aing mere domba depan aing mah DPR ke cenah ge leutik sia anjing. Pancen ieu teh abdi tadi nitip saya gepok. Keprok. Iya, iya, iya. Pak, ini nurenteng lah. Oh, sami sok nurenteng lah, nurenteng lah. Eta sora awi bisa tarik. Apa gigilan Pak Deddy bu?
Asih lagu nyinyiran urus tunjung teh, Bang. Diudag hutang kabur wae, diudag hutang kabur wae. Diudag hutang kabur wae, diudag hutang kabur wae. Tumpak ping ping pondon. Aya kene bondon mah aya. Ieu teh ibu-ibu alhamdulillah. Ari bondon teh naon? Perkedel di Bandung mah. Aya perkedel bondon. Eta aya urang Sunda mah kan nyebutna bondon, jangol, sengseong, dongdot. Eta gara-gara ublak, gara-gara bahasa jadi murah. Ublak mah di dinas kasublak. Oh, kasubang. Oh, subang padahal ieu teh. Tapi lamun di bahasa Indonesia kan PSK. Oh, jadi mahal. Pekerja sek komersil. Komersial. Aya berarti pekerja sek komersil aya pekerja PSG, pekerja sek gratisan. Ya kan ada komersil anu gratis gitu kan. Pokona eta mah masa lampau. Masa pokona tapi sanajan boga nu anyar ulah poho anu katukang. Gede. Mohon. Disingna boga pamajikan deui ulah poho anu kolot. Insyaallah. Pang eta sakitu teh sim guring. Kumargi bae sim guring eta sama-sama nuju muriang. Muriang ninggal bangsa urang. Tapi udah banjir wae geningannya. Udah banjir kumah ada. Ngawiat. Atur nuhun ayeuna panginten. Ya takulah lah sakedeung beperangan. Oh sok. Dinu karinding langsung musik ya kabeh. Mangga yuk sareng kan. Dinu karinding heula, karinding terus itu nuhong-hongan. Oh. Karinding terus hong terus kabeh takul. Ibu-ibu bapak-bapak enggak mangga upami bade nyawer teu sawios. Teu sawios. Ya mah da hukumna pami nyawer teu haram. Tedit ah tapi kedah bentar berarti aduh saya ada cenah di sini jadi isin nanti aduh siap ya no no masyarakat kebingahan kebagian mudah-mudahan generasi urang generasi anu teu poho kanu tatali paranti atuh nuhun rahayu keprok rahayu rahayu atuh nuhun atuh nuhun sampurasun